Ciawi. Nah, di Ciawi aya salah sahiji kampung anu ngaranna teh Kampung Rancakuya. Dongeng salengkepna uang buar kira. Zaman baheula zaman anu teu kacatet sajarah. Aya nini-nini jeung aki-aki anu hirupna teh sarua walurat. Aya babasaan dahar oge manggih isuk teu sore. Ngaranna teh Aki Wira jeung Nini Karsih. Gawe sapopoena kurang ngalalau make bubuk di walungan nu teu jauh ti imahna. Unggal poe teh lur, ngan kitu jeung kitu wae. Teu meureunan ari cukup mah, tapi da meureunan daripada teu pisan mah saeutik ge lumayan. Tah dina hiji poe waktu si Aki ngangkat bubuk di walungan, si Aki teh kacida luasnana. Sabab asa pamohalan lur liang bubuk anu sakieu leutikna. Tah ari di jerona teh aya buya nu sakitu badagna. Lah kadalah geuning aya milik euy. Tapi teu kahar ti aing mah banyak buya hidup badagna bisa asup kenal yang bubuk. Nu sakitu leutikna. Tapi lah, aduh, kumaha engke bae rek dibawa ka sini nih. Agida deui bungaheunana. Rek dibuncit, dipasak, diopor, dingeunah-ngeunah. Cek si Aki ngomong ka dirina sorangan. Sawatara jongjuna si Aki teh gagancangan lompatur. Aya nu nanya di jalan oge bangun nu teu dipalire. Sabab eta hayangna teh gura-giru nepi ka imah. Tekung selila balik haheho. Aina, huduh, ini, kadieu kuna, judul Aki mawa naon. Nih, kadieu atuh. Nah, trojol si Nini hari weus-weus datang nyamperkeun. Ari si Aki, aya naon atunya nih teh Aki? Lain naon-naon, dah dulu dina bubuk. Itu suganti naon Aki, geuningan eta mah. Bakyang dewata. Ari ngobrol teh sok kamana wae geuninganan. Atuh danya Aki, suganti barang aneh, teh kue buncit kadinya. Cek si Nini lur bari leos ka dapur rek mawa bedog teh. Barang si Nini ngaleos, harup langit angkep. Panon poe lir eureun nya angan. Bumi goncang gancing kawas kulini, kilat meulahan jumantara. Heula antarana aya sora lur nu teu katinggalan jiribna. Aki, hei Nini, mangka hade, eta incu aing tong dimomorekeun, sabab eta teh putra mahkota di negara punggung wajah. KHD, KHD. Tulila antarana reup sora alam seperti biasa dulu. Trojol si Nini bangun hari weus-weus nanyakeun ka si Aki. Ke Aki, ari bieu teh aya naon atuh? Aki, ari bieu sora naon? Lah, ini idenya teuing nu kitu mah tuh. Kalau urang beunci, kapan geus hayang dahar daging ka pelainan? Dia tetap pas ini deui lur. Tah, ngan geresel we eta kuyan teh dipencit. Diolah dijieun dahareun pake suka-suka kuduaan. Ngan ari harita mah taya kajadian anu aneh. Beurang kaganti ku peuting panon poe suruh dunya peuting.
gayuh kajanari leutik si aki lilir deui beuh rumah ringuh kacida nu wasinana lain manggih kuya sabab sabab imahna keur ngangleung ka bawah balik ku cai ini heuy ini ya hodang atuh ieu dulu imah urang balik kieu geuningan ini ieu hodang bari gigisik dulu mu sini nih orejan aki geuningan heueuh geuningan kumaha ieu teh aki geuningan kieu imah urang teh geuningan palit bari sung bingung lur pok nyarita aduh kaduhung nih kaduhung jeung ngagugu kana surak beungang kelanan ini kana sate geuningan ieu imah teh asa beuki ngalalap geuningan heueuh aki kumahanya kumaha langit buki poek lur imah sinini jeung si aki teh beuki ngalalap wae sabab eta suhunan imahna teh penuh ditindihan ku mangrebu-rebu kuya dulur-dulur ti mimiti harita wewengkon eta teh dingaranan ranca kuya sakitu dongeng anu kapihatur apunten anu kasuhun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.